JKR Official. Wasta kuring Aji. Umur kuring ayeuna geus 52 tahun. Panganjrekan kuring di Cihideung Lembang. Kuring rek medar ngeunaan pengalaman misteri anu kungsi ka alaman ku kuring. Ari pakasaban kuring sapopoena nyaeta dagang kembang kana roda. Sok ngider ka saban lembur. Ngeunaan kejadian ieu harita teh poe Kemis. Kuring indit dagang ti lembur teh geus rada beurang. Da geus ngoredan jeung nyaboran pohon kembang heula. Harita indit ti imah kira-kira jam 10 beurang. Roda geus pinuh ku rupa-rupa bibit tangkal kembang jualeun. Kuring ngider ka lembur-lembur jeung ka komplek-komplek perumahan. Biasana urang lembur anu boga pakarangan lega mah sok merelakan kekembangan. On kitu deui di komplek-komplek anu imahna agreng. Meni resepkeun pisan kana kekembangan teh. Katambah lamun jalma anu meulina teh darehdeh pisan deui. Harita aya salah saurang jalma anu imahna di komplek Nusa Hijau. Manehna ngaborong. Malah sakalian kuring dititah melak-melakkeun kembang. Kumanehna diutuh eta dipernahkeun samalah manehna pesen deui hayang melak kembang anu liana. Alhamdulillah dagang poe harita kacidamu cekilna. Salian ti bibit kembang kajual kabeh, nya kuring oge diembohan ku buruh melakkeun kembang. Kira-kira jam 5 sore kuring geus ngahenang hening. Dagangeun geus beak. Payu kabeh. Roda ku kuring didodorong. Pamikir kuring, ayeuna mah rek nyalase we mulang teh, da puguh roda teh geus kosong. Lumayan jauh bari jeung nanjak balik teh. Keur haheho ngadodorong roda kosong,
Di teras salah sahiji imah aya anu nyalukan ka kuring. Ji, Aji, ka dieu heula jimpang. Kuring ngarandeg sakedeung. Bari rurat reret ka kenca jeung ka katuhu. Barang direret ku kuring, aya saurang lalaki geus rada kolot. Manehna mah awaseun pisan ka kuring. Ari kuring samar-samar ka manehna. Aji, reureuh heula ka dieu. Ngen ka dieu Ji, nyimpang heula sakedeung. Sahanya pokona mah ka dieu we heula. Urang geus lila sono tepat tepung. Ceuk eta jalma siga anu mamaksa. Nya akhirna kuring eleh geleng. Ku kuring eta jalma teh disampeurkeun bari ngadodorong roda. Da angkenan teh sigana jalma anu nyalukan kuring, imahna buruanana lalega. Nya we, manehna oge turun ti tepas nyampeurkeun ka kuring. Sanggeus padeukeut, kuring ngajenghok. Ayeuna mah jelas sing horeng anu ngageroan teh sobat baheula waktu sakola di SD. Malahan manehna sobat kuring diukna ge sabangku. Si Dahlan ngaranna teh. Antukna mah kuring silih gabrug jeung manehna. Nandakeun ka sono geus lila tepat tepung. Kuring dibawa ke pertengahan imah, ngobrol ngaler ngidul. Boh ngobrolkeun kulawarga, boh ngobrolkeun babaturan baheula waktu sakola. Nepikeun ka kuring disuguhan dahar sagala. Satu poe eta mah kecida bagjana jang kuring. Duit teu beuteung oge seubeuh. Sanggeus rineh mah kuring pamitan. Da puguh waktu mimiti poek. Jaba lalampahan ka imah teh lumayan jauh keneh. Sajurutna turun ti imah babaturan kuring. Kuring rada bingung rek balik teh. Rek mapai jalan Cihideung. Kuring wegah. Da puguh keur nanjak teh jalanna bulak belok euy. Adi rek motong ka jalan jajahan. Leuwih wegah deui. Kusabab jalanna rada harieum. Nya akhirna kuring mutuskeun rek ka jalan jajahan wae. Supaya gancang jeung kuring ngarasa hariwang ka indung barudak. Da puguh di imah ngan sorangan lantaran barudak kabehana geus kurenan. Kuring leumpang ngungkug rada rusuh. Da hayang geura nepi ka imah. Barang kuring geus nepi ka palebah jambatan anu kabeneran rada harieum. Dak dumadak rarasaan sing sariak. Bulu punduk jeung sariak. Suku asa berat dilengkahkeun. Jeung dak dumadakan roda anu didodorong oge rarasaan teh jadi berat. Siga aya anu numpakan. Harita kuring ngadodorong roda bari rada ugal-ugil. Kusabab cek rarasaan nah ieu roda teh beuki dia asa jadi beuki berat. Sakedapan kuring ngarandeg heula.
ulah kilik kapalebah handapeun roda. Pamikir kuring, bisi eta roda teh bana kempes. Tapi sanggeus ku kuring ditinggalian, da puguh ban roda mah teu naon. Tapi naha, ieu roda teh asa jadi beuki berat. Basa kuring keur ulah kilik siga kitu, barang ngareret ke pelebah kenca. Kuring ngajeng hok luas. Aya makhluk bajuna bodas, buukna cawig-wig. Ari beungeut nama teka ciri jelas ku kuring. Da puguh katutupan ku buukna anu cawig-wig panjang ngarumbay. Manehna seuri cicik-cicikan. Bari ayun-ayunan dina tangkal waru doyong. Harita awak kuring ngagibrig. Suku nyerodcod. Paham oge. Heser ngomong siga dikunci. Sarita kuring ngomong oge teu bisa jelas. Bebola beban siga anu kasima. Ngan curug kuring we anu tutunjuk. Sajroning tutunjuk bari bebola beban kuring ngomong. Kun Kuti sanggeus sababar halila kakara kuring sadar yang makhluk anu aya di hareupeun kuring teh nyaeta Kunti. Didinya mah kuring terus pabacaan macakeun ayat kursi bari dibarengan ku rasa kasieun oge. Allahumma qudus wala na'budu ma fis samawati wa ma fil ard man dalladhi yasau indahu la yawma baina aydihim wa ma khafahu wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa sanggeus sababar halila nyaeta jurig teh ngageleber hiber indit ngajauhan. Pamikir kuring siga nama sieun alatan kuring ngabacakeun ayat kursi. Sanggeus kitu kuring rusuhan neruskeun lalampahan. Sanggeus anjog ka hareupeun imah, roda langsung disuntrungkeun, dipikeun ka nembrag wawadahan anu aya di dinya. Sorana ngagolombrang katubruk roda anu disuntrungkeun ku kuring. Anu satuluyna kuring ngagedoran panto. Buka! Gancang buka panto! Gancang! Buka panto, gancang buka panto. Eta panto digedoran ku kuring bari diseret ku awak. Gancang. Barang dilaan tulakna ku pamajikan. Na atuh ari gebrai. Kuring ngagebru labuh nang kuban dina palupuh. Harita pamajikan kuring reuwaseun ka cida. Ningali kuring labuh ngagebru nyuksruk bari jeung kapiuhan. Yuh, akang kunaon? Pamajikan kuring ngaguyah-guyah awak kuring. Tapi dapuguh kuring ngalaman kasieun anu kacida. Awak kuring leuleus waktu diguyah-guyah ku pamajikan teh. Anu satuluyna awak kuring dibalikeun sinanang karak. Tekuk silila pamajikan kuring nyokot balsem tina laci lomari. Saterusnya dioleskeun kana palebah irung kuring. Fungsi lila
kuring hudang. Sanggeus hudang mah tuluy kuring dibere nginum cai haneut kudu jadi pamajikan. Kang, kunaon ieu teh? Aya naon? Sanggeus lelembutan kuring kumpul, kakara kuring cacarita ngeunaan kajadian naon-naon anu karandapan ku kuring. Nah tuh Akang balik teh meni peuting. Pan biasana oge tara nepi ka peuting. Cing atuh usaha teh tong kitu-kitu teuing. Piraanan hirup duaan. Pan barudak urang kabehanana geus kulawargaan. Geus aya anu tanggung jawabna. Eta oge ari dagang mah jam 5 ge geus payu. Dan Akang papanggih jeung babaturan baheula waktu keur sakola di SD. Nya Akang teh dititah nyimpang heula. Saterusna ngobrol. Teu karasa ku Akang waktu teh geus peuting. Jeung deh Akang teh poho. Yen ayeuna teh malam Jumaah. Akang balik mapai jalan jajahan. Nah atuh palebah sasak. Dipegat ku Kunti keur ayun-ayunan dina tangkal waro doyong. Anu nyelodor ka jalan. Akang rek kacina sieuna. Sok sieun eta Kunti teh nuturkeun. Anu matak oge. Kudu ati-ati. Ulah gurung gusuh jeung ulah poho. Kudu babacaan ari ngaliwatan tempat anu suni mah. Ngaran kuring Dodi. Imah kuring di daerah Haji Yasin deket ke daerah Pasteur. Kasibukan kuring anu sok dipigawe nyaeta jadi pemain gitar, grup musik dangdut jeung pop Sundaan. Nyaeta oge tematu di salah sahiji grup. Jadi kuring bisa disebut pemain cabutan. Jeung grup mana wae ge hayu. Resep kuring mah sarupa kitu teh. Jadi loba babaturan jeung bisa jadi loba acara. Komo dina ninggang bulan panghajatan mah kuring manggung teh ampir unggal poe. Kadang sabulan teh ngan ukur pere 2 atau 3 poe. Pas sore balik manggung di daerah Lembang, kuring rada kemagriban. Ngan hadena kuring balik teh aya batur. Balik ka imah diantirkeun ku salah saurang babaturan anu imahna rada deket jeung imah kuring. Lamun kuring mah imah teh di Haji Yasin, ari babaturan mah imahna di Sukajadi. Malah batur kuring teh langsung balik ka imahna, tapi ngadon ngobrol heula jeung kuring di imah. Sebut we ngaran babaturan kuring teh Cecep. Kuring jeung Cecep geus akrab pisan. Bubuhan kuring jeung manehna mah mineng manggung bareng. Jadi geus teu asa-asa antara kuring jeung manehna mah.
Hari Minggu hareup maneh manggung jeung saha Dod? Biasa we jeung grup ti Lembang. Jeung si Jeffrey Jeung si Jeffrey Lembang. atuh bareng deui. Soalna manehna teh nitah oge ka saya. Urang nit bareng atuhnya. Keun wae saya nu nyamper ka dieu. Kabeneran atuh, kuring oge ngilu atuh kana motor di dinya nya. Kira-kira jam 10 peuting Cecep pamitan balik ka imahna. Sanggeus Cecep balik, kuring langsung asup ka kamar. Sajaba geus ngarasa tunduh, awak oge geus karasa lungse. Kuring langsung ngagoler dina kasur sarta langsung peureum geus teu inget deui nanaon. Ngan kira-kira jam 12 peuting kuring lilir. Sabab beuteung karasa kukurubukan, kuring ngarasa lapar. Kuring poho yen kuring teu can dahar. Kusabab kitu kapaksa kuring hudang heula. Da ari beuteung lapar mah panon oge hese rek dipeureumkeunna deui. Kuring langsung keluar di kamar maksud rek ngadon si beungeut heula. Kaayaan di imah geus jempling sabab nu sejenna mah geus sarare tibra. Beres dicai terus kuring indit di imah maksud rek ngadon ka pasteur, rek neangan tukang sangu goreng. Sok sanajan waktu geus tengah peuting, di pasteur mah tukang dagang sangu goreng teh sok masih keneh aya. Kuring kaluar ti imah bari terus lempang meruka pasteur. Ti Haji Yasin ka pasteur teh tepati jauh. Sok sanajan disorang ku lempang oge paling memenitan bisa tepi. Keur jongjon kuring lempang lengkah rada dikendoran sabab dina bangku nu aya dina salah sahiji bedeng pas jajalaneun ka pasteur. Tepat nama di palbahtane mulia siga aya jalma anu keur diuk. Harita mah ku kuring teu waka disidik-sidik sabab panyangka kuring paling oge jalma anu keur ngahaja ngadon niis di eta patempatan. Kuring neruskeun lempang muru ka pasteur. Kusabab jarak kan ukur tinggal sababaraha lengkaheun deui. Kuring oge tepi ka tukang sangu goreng anu masih kene aya di sisieun jalan pasteur. Kuring ngahaja teu ngadon dahar di dinya aya tangkal kai anu geus rada umuran. Tangkal kai anu kasebut teh geus aya ti baheula keneh. Harita bet asa pacampur rasaan.
Rasa sieun jeung rasa penasaran ka eta jalma anu keur diuk. Nah saha atuh manehna teh? Wayah geus kitu masih kene aya di palebah eta tempat. Jing deui ku asa anger diukna teh teu robah-robah. Kusabab kitu beuki kandel kapanasaran kuring ka eta jalma. Kuring oge nyobaan ngadeuketan ka anu keur diuk bari dedeheman sarta terus kuring nyobaan punten ka manehna. Nu diuk teh jongjono teu malire kana kadatangan kuring. Malahan basa ku kuring ditanya oge. Manehna teu nembalan kana pananya kuring. Pamikir kuring dikitukeun ku eta nu diuk teh. Jadi aya sangkaan lain. Boa-boa eta jalma anu keur diuk teh jalma anu kurang waras atau jalma anu picadir. Dalamun manehna jalma biasa mah pasti nembalan kana pananya kuring. Atau manehna malire kana kadatangan kuring kadinya. Kusabab kitu nya kuring boga niat buru-buru indit ninggalkeun jalma anu keur diuk dina bangku tea. Tapi samemeh kuring indit bari meakeun kapanasaran kuring beuki ngadeuketan ka eta anu keur diuk tea. Geus kitu kuring nanya bari noel ka manehna. Ari ku kuring di toel mah katinggali awakna anu keur diuk teh siga anu rada rubah. Malah malikeun beungeutna ka palebah kuring. Sabab tadi nu jadi panasaran keur kuring. Manehna teu daek cengkat ninggalikeun beungeutna ka kuring. Barang eta jalma malikeun beungeutna ka kuring. Kuring jadi olhok bengong. Kuring ruas lantaran geuning ata anu keur diuk teh. Beteuh beungetan. Eta anu keur diuk teh beungeutna rata. Panon, irung, baham. Beungeutna dempak taena naonan. Ningali kitu mah kuring oge jadi ngeleper. Bulu punduk jadi cingpuriding. Beungeutna anu dempak siga anu manjo ka kuring. Sebuah yang jelas ninggalikeun ka kuring yen manehna teh makhluk anu beungeutna rata. Rasa sieun jadi ngandelan. Komo deui basa eta jurig dempak nangtung. Kadenge ku kuring aya sora angin anu nyeor. Daun tatangkalan wae di palebadinya. Kadenge cingkorosak nambahan geuman kaayaan. Suku jadi hese dilengkakeun. Sajongjongan kuring olhok bengong bari jeung awak ngadeg-deg. Pang-pangna sieun dikitu-kieukeun ku eta jurig anu dempak. Paham oge. Jadi hese rek ngab. Sebab kuring hayang ngomong minta tulung beu bisa kaluar sora. Jurig dempak nangtung hareupeun kuring anu keur ngahon-hon bakal tingku kasima. Katingali beuki pikasieunun.
hiji awak tapi mengetan dempak. Mun sekuring bisa ngejat sehingga kuring kesurupan di tadi kene. Karena ku sabab suku jadi tu bisa digerakkannya kejadian kuring ngajeng-jeng bari jeung sok. Antugna kuring nganukur bisa ngadoa dina hate bari jeung sasambat minta tulung ka indung bapa. Eta juri nganukur melong ka kuring bari jeung manco bari jeung kasampak beungeut teh nepikeun ka pikasieun. Tapi teu fungsi lila katinggali awakna siga anu mundur malah saterusna leungit ka satukangeun bedeng. Sanggeus leungit eta jurig dempak mah kakarak karasa suku oge jadi bisa digerakkeun deui. Geus karasa kuring bisa leumpang deui kakara kuring lumpat kabur ti eta tempat. Kuring lumpat tarik sabab hayang buru-buru tepi ka imah. Sanggeus tepi ka imah oge harita kuring langsung kada dempes di jero kamar. Kuring bari jeung dibarengan ku rasa kasieun. Maksakeun beureum-beureumkeun maneh. Anu akhirna harita kene kuring kasarean. Nepikeun ka kuring inget-inget deui teh kaayaan geus isuk-isuk. Sanggeus kuring ngalaman kejadian sarupa kitu, kuring nyaritakeun pangalaman kuring kanu jadi kulawarga kuring, malahan jeung ka tatangga kuring sagala. Nya kuring oge meunang beja di tatangga, malahan meunang katerangan tinu jadi kolot. Memang saenyana di palebah dinya, di palebah tani mulia loba kasebut jeung kacaritakeun yen di dinya teh aya nu ngaranna jurig dempak. Mun kawenehan eta jurig dempak teh sok nembongan. Siga kejadian nembonganana ka kuring basa harita.